Pringgawasi. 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 Bismillahirrohmanirrohim. Sampurasun wargi-wargi sadaya. Waluya Dongeng Sunda. Gilang Kasnadi Channel Dongeng Sunda Kanggila. Sejam dari cerita karya Aan Merdeka Permana. Dina judul Pringgawasi. Lalampahan budak awewe umur 8 tahun anu diurus ku nagara. Alatan indung nages mawa tur bapana tiwas di pangperangan. Basa pajajaran di rajaan ku Prabu Surawisesa. Sangkan Pringgawasi dilatih ilmu kanuragan. Pringgawasi akhirnya diasramakeun di Pulau Gelis beranang siang. Sina diajar pangabisa khusus ke awewe. Tapi Pringgawasi teu betah. Manehna kabur nyusul-nyusul ke Jayagiri. Tur antukna ngilu dilatih ilmu kanuragan jeung kaum sinatria pajajaran di Leuweung Sancang. Tong hilap subscribe, like, jempolna, sareng bagikeun di medsos kasugri sadayana. Sareng aktifkeun notifikasi tanda loncengna supados teu kakantun cariyos salajengna. Kangge silaturahmi anu langkung raket diantos silaturahimna di kolom komentar. Kasugri pamiarsa, urang sami-sami pedar hiji carita dongeng Sunda karya Aan Merdeka Permana. Pringgawasi. Surah dipapar tepat tinggal Bandungan omongan Pringgawasi sebab lebih penting ngasongkeun beja. Yen balad Cirebon anu tadi papaliwat teh cenah eudeuh terus ngobrot ka kidul. Kurang ajar. Ari panjana teh ke gedungna eleh teh. Bener endek marantau ke Cirebon? Ceuk Pringgawasi kutu kendeng. Da maranehna mah moal baik moal balik bari bebeja eleh. Dalam untuk kabur teu baralik deui ka nagarana nya pasti masakeun maneh. Neang cara sangkan maranehna dianggap hasil dina ngajorag musuh. Jadi lamun gagal ngajorag ka di tempat, pasti bakal dicoba ngajorag ka tempat jejen. Nu penting kudu ngalaman unggul heula sangkan kapuji kududungan. Ceuk surah dipapar ngira-ngira paripolah balad Cirebon. Ku aing dek diobrat deui, tuman sia. Ceuk Pringgawasi bari balesat lumpat deui surah dipapar oge nuturkeun tukangeunana. Mangsa pas sore aleutan urang Cirebon teh kasusul ngan heran jumlahna kabireungeuh jauh lebih loba batan nu ngajorag ka kerajaan Siring Asih. Jiga-jiga di tengah jalan aya balad anyar anu ngahaja gabung. Paduli teuing, sakumaha lobana ku aing mah tetep bakal diobrat. Ceuk Pringgawasi keuheul. Di palebah mana balad Cirebon kasusulna Pringgawasi teu apal. Ngan tempat rada kulon ti wewengkon caringin tilu jeung lamun Pringgawasi geus apal mah eta tempat kasusulna balad Cirebon teh kurang leuwih di hiji lembur anu kiwari katelahna Bojongkoneng nyaeta anu ayeuna leuweungna dipake tempat gudang mesiu gedong peteng di Jalan Cikutra Bandung kiwari mah. Di tempat wayah peuting kajadian begalan pati leuwih ti 200 balad Cirebon adu hareupan jeung jalma dua nu ngaranna Pringgawasi jeung surah dipapar. Di tempat ieu Pringgawasi henteu mere ampun balad Banten. Balad Cirebon maksud teh henteu dibere lolongkrang pikeun nyieun perlawanan. Sabab Pringgawasi geus bebelasatan ka ditu ka dieu saban anu dideuketan ku manehna saban ngagoak bari awakna ngarumpuyuk teu menyat deui. Balad Cirebon teh teu bisa ojah pisan di tengah leuweung geledegan
wayah puting es tu poek buta rajin sasate kabireungeuh curug-curug acan kitu soteh jang jalma biasa tapi ari keur surah dipapar komo jeung Pringgawasi mah maranehna geus boga ilmu sorot kalong nyaeta ilmu pikeun mireungeuh di tempat anu poek. Kusabab gerakan musuh kabireungeuh atuh boh surah dipapar boh Pringgawasi teu susah mateuhan lawan-lawana. Sabalikna pisan lawan malah sama sakali henteu bisa mireungeuh gerakan surah dipapar jeung Pringgawasi. Jigana ukur kidugalan bisa nangenan gerakan lawanna. Ngan kitu oge manehna jadi rumegag pikeun adu hareupan sokomo mireungeuh balad-balad nagusting jarongkeng mah. Maju sia, dugal. Mun sia hayang gencang kojor mah, maju. Cek Pringgawasi hohoa. Nu ditangtang lain maju tapi kalah nyalindung tukang tangkal caringin anu badag cida. Lamun sieun kojor, sia mantog ka lembur sia. Lain kukulunuan ngaganggu ka urang dieu. Pringgawasi nyerobok. Eueuh nu nembalan malah kaayaan ngaradak jempling. Jika nama musuh teh ngajaruhan pedah naon Pringgawasi acan bisa ngajudi. Malah tepi ka beurang datang balag Cirebon teu kapanggih saurang-urang acan ari lain geus palastra mah. Jumlah anu palastra teh loba pisan galituk di sisi kai. Surah dipapar mah ngagenggeureurkeun kuduna cenah Pringgawasi ulah hampang leungeun ulah saban musuh kudu dipergasa. Nyaho aing mah teu ngaluarkeun tanaga pol cek Pringgawasi bari mariksa tatu layon. Tuh deuleuh ya. Kojor namah lain ku leungeun aing, lain ku tenggelan aing, tapi balukar awakna ngaceleng nubruk kai maksud teh cek Pringgawasi melaan diri. Pringgawasi ngajak surah dipapar keluar ti jero leuweung jembet. Ayeuna anjog ka padataran negla anu taya aling-aling ngan kutu disangka marehna geus dipapag ku pasukan panah nu ngajajar aya ratusna. Megat-megat jajalaneun taksiran areuweuh teh memang ngejati leuweung sabab hayang adu hareupan jeung Pringgawasi di tempat anu negla. Tetela balad Cirebon teh boga pasukan panah di pajajaran mah katelahna teh basura atawa baresan pasongka. Ngan bedana pasukan panah di Cirebon mah teu ludeung adu hareupan di tengah leuweung beda jeung baresan pasongka pajajaran. Wani mentang jamparing tapi kabisa nyentang musuh anu keur nyumput dina sela-sela dahan kai. Baresan pasongka pajajaran oge mampu nyerang musuh di tengah leuweung, tengah peuting. Pasukan Cirebon mah paling sieun lamun kudu adu hareupan jeung baresan pasongka pajajaran. Saban perang ngalawan pajajaran dina zaman Prabu Surawesesa, pasukan Cirebon elehna teh ku baresan pasongka. Kajaba sanggeus dicentangan ku Maryam, Cirebon harita geus boga Maryam bantuan ti Demak. Kakara baresan pasongka pajajaran eleh, tapi pan Maryam mah ukur bisa dipake dina peperangan konvensional. Lain dina taktik gerilya anu teu puguh etika perangna. Perang gerilya anu susulumputan bakal ribet ngagusur Maryam. Ayeuna Pringgawasi jeung surah dipapar keur diancam-ancam ku pasukan panah ratusan. Musuh geus sayaga mentangkeun jamparing kari dibere komando we ku anu jadi luluguna. Siapa? Kumaha meuruhkeun pasukeun panah? Pringgawasi nanya ka surah dipapar nu ditanya gideug. Kieu panarajang panah mangan sakali. Nu kadua kalina kudu aya waktu ngadudut panah anyar. Tah sabot kitu, sia aya waktu. Gewat narajang ka hareup. Kacokeun eta barisan teh ku tenggelan. Omat, peupeuhanana kudu tarik. Sakali meupeuh dua jalma kudu ngajengkang. Cek Pringgawasi. Sanggup? Cek Pringgawasi surah dipapar ungguk. Ngan acan ge eureun unggukna ratusan jamparing geus ngablesat dina gondewana. Beda kitu Pringgawasi ngagorowok bari nyurungkeun sapasal dampal leungeunna ka hareup.
Angin puyuh di limbungan nebak kahareup jamparing anu hurting belesa teh dadak sakala baralik deui kanu bogana. Sabab manehna apal yang teh jurus pukul bayu lamun kidugal apaleun bari toge pasukan panah Cirebon kungsi jadi korban ganggasna jurus pukul bayu nu diulinkeun ku Prabu Surawisesa. Tangtu bakal leuwih gimir sabab kabeh anggota pasukan panah Cirebon palastra. Ngan untungna sakumaha hebatna tenggelan pukul bayu Pringgawasi. Kidugal geus waspada matak nita anak buahna sinadarepan nyarumpuh tina rupa-rupa hahalang. Ratusan panah anu rabang baralik deui teh ukuran cep dina naon bae. Luyu jeung parentah Pringgawasi, Suradipapar mah barang Pringgawasi ngagunakeun jurus pukul bayu oge langsung nyebrut ka hareup. Sejana rajang ka musuh anu teu sadia pikeun nadah panarajang. Suradipapar babelesatan ka ditu ka dieu saban anu kakeunaan ku hampolan manehna saban ting koceak ting darengek tur teu bisa menyat deui. Ngan bae Suradipapar teu meupeuhan jalma satakerna tepi ka anu dipeupeuh teh tiwas. Nya nu penting mah padu teu bisa menyat deui wae. Pringgawasi nyaksian ti kajauhan kumaha ketakna Suradipapar bari bibir ngarenyu. Manehna apal Suradipapar henteu boga jiwa telenges teu daek sagawayah maehan jalma. Najan kitu kapanggih ku Pringgawasi, kidugal ayeuna jigaan kapok manehna deku dina taneuh bari sapasang leungeunna ditumpukeun dina sirah tanda serah bongkokan. Awas ya, lamun keukeuh hayang kukulunuan di Tatar Sunda. Mun keukeuh hayang kukulunuan di tanah Sunda. Mun kapanggih deui ku aing, moal bisa majar kumaha sia, ceuk Pringgawasi ngancam-ngancam. Kidugal unggeuk sababaraha kali. Nganajan manehna geus janji moal ganggu ka Cirebon ka Pajajaran maksud tapi moal bisa balik deui ka Cirebon. Dina balik deui ge, kami sadaya pasti bakal dihukum, ceuk Kidugal. Ah, kumaha sia eta mah? Omong Pringgawasi. Pasukan Cirebon teh ngalabring ninggalkeun wilayah Bojongkoneng, nyaho endek luntak ka mana nganu ece sagala rupa pakarangna, kaasup jamparing jeung gondewana cul we ditinggalkeun ti dinya. Sajungna balad Cirebon ieu Pringgawasi nyahulang lila. Diantep we ku Suradipapar teh da bisikeun meleng kajadian. Ayeuna mah manehna apal yen anu jadi pamajikanna teh boga kapinteran meleng kana kajadian anu jauh ti dirina. Hayu, cek Pringgawasi sanggeus yakin balad Cirebon arendit jauh. Hayu ka mana? Cek Suradipapar. Tapi Pringgawasi mah ukur ngaleos. Suradipapar rikat ngicilik tukangeunana. Kasugri pamirsa mitra kaum dangu anu mulya. Sate acan urang meraskeun ieu hanca carita kanggilang baris medar heura sababaraha artikel panambi. Tahun 1488 Masehi aya catetan anu nerangkeun ti pakuan Pajajaran. Sri Baduga Maharaja datang ka Lembang sabab di dinya aya patelak parebut kakawasaan. Sanggeus didatangan nu patelak eureun malah wewengkon Lembang satuju ka ereh ka Pajajaran sok asal masyarakatna sejahtera. Harita di wewengkon Lembang memang aya karajaan katelahna Jayagiri. Dina awal abad ke-15, kerajaan Pajajaran anu dicangking ku Sri Baduga Maharaja teh keur mumeujeunna anjeun. Wewengkonna lega tiap negara leutik nu aya di Tatar Sunda anu geus kaereh ka Pajajaran mah digabungkeun dina hiji beungketan wilayah katelahna Tatar Sundawi.
Nagara-nagara leutik wilayah sisi Citarum digabungkeun jadi Tata Sundawi wilayah Citarum. Nagara-nagara leutik nu aya di tebeh wetan digabungkeun dina hiji beungkeutan Tata Sundawi wilayah Majalengka Kiwari. Pon kitu deui wewengkon Majalaya jadi bagian wilayah anu ngahimpun nagara-nagara leutik nu aya di Tatar Kidul. Ari dina hiji waktu ku Kanjeng Prabu kakuping yen Tatar anu Kiwari katelahna Lembang keur aya patelak parebut kakawasaan. Harita Lembang teh can kaereh ka Pajajaran. Kanjeng Prabu dongkap ka situ Lembang bari tumpak kareta kancana tur dikawal ku puluh-puluh prajurit. Kunaraon di dieu make parasia sagala rupa jeung marebutkeun naon? Saur Kanjeng Prabu. Sabenerna Sang Prabu ukur hoyong marios ti jenis-jenisna bae sabab jauh samemehna geus aya laporan ti bawahanana nu ngaran Mbah Weureu. Nu ditanya dua pihakanana eueuh nu daek nembalan pangheulana sabab jiga anu ngarasa era ku Kanjeng Prabu. Ngan saterusna manehna balakayan maranehna teh keur marebutkeun kakawasaan. Saur Sri Baduga, parebut kakawasaan ulah jadi kebiasaan sabab eta teh sarakah ngaranna. Ongkoh deui ari merebutkeun kakawasaan teh jang saha, jang anu parebut atawa jang rahaya. Reng saya diomongan kitu, atuh dua pihak anu keur parasia jadi tambah era bae. Malah akhir nama maranehna samiuk milih wewengkon Lembang kaereh ka Pajajaran bae, sok asal kasejahteraan rahayatna kajamin. Upama kitu, ieu wewengkon Lembang asup kana Tata Sundawi kaopat, sanggeusna Majalengka, Majalaya jeung Citarum. Tatar Lembang jadi wilayah Tata Sundawi anu kaopat. Saur Kanjeng Prabu. Tur ti harita Lembang jadi wilayah Tata Sundawi anu ngereh karajaan-karajaan leutik nu aya di eta wilayah. Wilayah Tatar Sundawi anu opat teh dileler iteuk dijieun tina Wasi Kuning, nu nyekelna tandaning dibere kakawasaan pikeun kumawasa di Tatar Sundawi. Ari eta iteuk Wasi Kuning teh buatan Mbah Weureu. Dina bahasan di luhur disebutkeun yen Sri Baduga Maharaja datang ti Pakuan ka Tatar Lembang Kabupaten Bandung teh kusabab aya patelak nu parebut kakawasaan. Ari nu ngalaporkeun di Lembang aya nu keur parebut kakawasaan teh nyatana bawahan Sri Baduga Maharaja nu katelahna Mbah Weureu. Mbah Weureu mah ukur landihan ngan bae kusabab leuwih ka jojo Mbah Weureu ari ngaran anu sabenerna mah salarea oge henteu apal. Atawa bisa jadi ngaran sabenerna ku jinisna ngahaja disumputkeun. Nu jadi perkara Mbah Weureu teh tadina lain turunan jore-jore sabab aya patalina jeung Prabu Wastukancana ti kawali. Ngan kusabab manehna teh boga reputasi anu pikaaguleun, manehna milih nyumputkeun ngaran anu sabenerna. Tapi ari ku Sri Baduga Maharaja mah kapanggih yen Mbah Weureu teh boga ajen pangabisa anu payu pikeun dikahareupkeun. Saur anjeunna Mbah Weureu teh tapis dina nyieun karajinan, aksesoris mun ceuk basa Kiwari mah. Kusabab kitu ku Sri Baduga Maharaja pangabisa Mbah Weureu teh dimangpaatkeun sina nyieunnan karajinan. Ti mimiti barang karajinan aksesoris jang ngahias karaton sangkan endah, tapi kan nyieun barang-barang sejena. Mbah Weureu karasepna teh nyieun hiasan anu dijieun tina Wasi Kuning. Mun nyieun piring-piring ge dijieun tina Wasi Kuning dihias ku ukiran endah, pon kitu deui mun nyieun gentong atawa guci, bahanna tina Wasi Kuning bari diukir endah. Mbah Weureu oge resep nyieun kakerisan, nyieun tutumbakan gogobangan jeung sabangsaning jeung sabangsana, tapi lain jang perang da ieu mah keur dipake hiasan di karaton. Ari di Raden Tubagus Muhammad Irfan Abbas aya keneh ditinggal barang hiasan buatan Mbah Weureu. Nya maksud teh di Raden Tubagus Muhammad Irfan Abbas aya keneh ditinggal barang hiasan buatan Mbah Weureu. Nganu ieu mah marupa iteuk, sarua iteuk dijieun tina bahan Wasi Kuning, tur dihias diukir di endah-endah. Dasa panjang gagang iteuk aya ukiran kalajengking ukiran oray naga.
malah ngaberendel tulisan aksara Palawa unina kieu. Sanayang Pramudia Bakti, maksud nama pangajen katiluwelas keur kamegahan Pajajaran. Itek teh dingaranan Sakamukti, di mana Irfan menanggen eta barang pusaka henteu wani balaka nganu eces, inyana yakin yen eta itek teh enyaan bogana atawa ladang dijieun ku Mbah Weureu. Tur mun nya kitu umurna tangtu geus 100 tahun mangrupa banda lawas anu gede ajena. Kasugri pamirsa mitra kaum dangu anu mulia. Ringgawasi teh akhirna mah ngajak Suradipapar bikin balik ka dayeuh Pakuan. Naha make balik ka Pakuan sabab ceuk pikirna loba pisan laporkeuneun ka raja. Salian ti eudeup ngalaporkeun kaayaan di Pakaleran manehna oge hayang nyebutkeun yen kakuatan Cirebon beuki dieu teh beuki gede ambisi pikeun kumawasa ka wewengkon Pakidulan. "Hayu, gewat balik," cek Pringgawasi. "Balikna jalan mana?" "Nya jalan ka Pakaleran. Da anu deket mah meureun tangtu ngaliwatan Sagara Herang, terus banglas ka kulon ka Cikao. Laju ngulon deui murut Tanjung Pura, mengkol ngidul murut Cileungsi." "Dar gelut deui jeung balan Cirebon di dieu." Suradipapar nyela omongan. "Tah bener. Balan Cirebon urang basmi di Cileungsi." Pringgawasi bungah asa diingetan. Tapi Suradipapar makalah karumeng hapeungap. "Nah maneh jiga anu ngaradak kata rajang panyakit bengek?" Pringgawasi nyanghor. "Henteu. Ngan edas maneh segala diborong ku sorangan. Ongko cuk sia. Nyai, kun antep aleutan orang Cirebon anu muruk ka Cileungsi mah sina diayunan ku urang Pakuan. Tapi nah ayeuna urang udah ngilu ngobrot," ceuk Suradipapar. Ngadenge omongan salakina Pringgawasi kerum. "Nah sia man itung ijir bumelakan nagara teh," cek Pringgawasi molotot. Di omongan kitu Suradipapar ngeluh. "Hayu," cek Pringgawasi. "Nya hayulah." Suradipapar ngincit nuturkeun. Ngan anu dituturkeun mah kalah ngabalesat ngagunakeun elmu napak sancang. Atuh kapaksa Suradipapar oge nurutan. Lompatna teh eureun-eureun malah supaya ulah ngabarubahkeun umum lompatna teh henteu mapai-mapai jalan padati, tapi motong jalan ka tempat-tempat anu hara-haraeun. Ka anu sakirana henteu kapanggih ku umum. Reureuh teh lamun hayang dahar hayang nginum we. Tur teu kungsi sapoe Cikao geus kaliwat. Cikao teh mun ayeuna mah ukur jadi hiji wilayah desa nu kaereh ka Purwakarta. Baheula dina jaman Pajajaran ngaran Purwakarta acan aya. Aya ngajengleng jadi kota. Maksudna teh acan ngajengleng jadi kota jiga ayeuna. Sabot daerah anu ayeuna disebut Purwakarta masih marupa leuweung gonggong Simagonggong. Ari Cikao mah geus rame sabab berenahna di sisieun Citarum, oge sisieun jalan padati antara Sagara Herang Pakuan Pajajaran. Statusna oge geus marupa wilayah kandagalan teh satingkat kawadanaan. Basa anjog ka Cikao Pringgawasi bimbang antara nuluykeun lampah mapai jalan padati jeung tumpak parahu mapai balungan Citarum. "Bawa Pakuna, jang nyawa parahu mah nyai," cek Suradipapar. Pringgawasi nyenghel. Pringgawasi nyenghel nyengsirikeun dirina sorangan da nya atuh di Pakaleran mah nu disebut Panggaleuh teh geus aya. Jasa teh geus dibeli ku Panggaleuh ari nu disebut Panggaleuh teh lamun ceuk basa kiwari mah nya duit. Tradisi jasa kudu dibeli eta dimimitian ku urang Cirebon jeung urang Banten. Di Pajajaran mah paling pagulingan lamun butuh parahu ngasongkeun paresa pikul lamun jauh. Hayang boga ingon-ingon oge pagulingan teh jeung hasil bumi tah ada di Cirebon jeung Banten mah geus main duit. Boh Cirebon boh Banten geus nyetak duit sorangan. Urang Pajajaran utama nama kalangan santana atawa menak sok baroga duit boh duit Banten boh duit Cirebon. Sabab mun sakalina butuh kain halus, butuh perhiasan poselen, atau butuh uyah kudu tukeranana teh jeung duit nya Panggaleuh teh.
Saliwat mah puguh pikalucueun. Pajajaran teh nyatru ka Cirebon jeung ka Banten. Tapi ari urusan ekonomi mah teu kahalangan ku politik. Urang Pajajaran butuh pangan anu eueuh di Pajajaran. Nguyang boh ka Cirebon boh ka Banten pon kitu sabalikna. Boh urang Banten boh urang Cirebon ari butuh barang nu aya di Pajajaran mah nya nguyang ka Pajajaran. Sanajan hal ieu dipilampah ngaliwatan pihak katilu. Edek muru ka Tanjung Pura teh sabenerna mah leuwih genah kana parahu. Sababang belas lempeng kari beber layar. Ngan ku sabab teu boga panggaleuh alias duit teh nya wayahna kudu nyokot jalan darat. Mapai-mapai jalan padati atawa nerobos motong milih jalan anu hara-haraeun. Poe kadua maranehna anjog ka Tanjung Pura. Ieu ge sarua dina zaman Pajajaran mah jadi wilayah Kandagalan teh. Ngan sanggeus direbut ku Cirebon surah dipapar henteu apal jadi wilayah naon ayeuna. Pringgawasi mah henteu hayang nyaho sabab anu dijugjug mah kumaha carana balad di Cirebon ulah laju ngajorag dayeuh pakuan Pajajaran. Lamun masih keneh aya di Cileungsi nya kudu diperangan, ceuk Pringgawasi. Dua nanah teu lila cicing di Tanjung Pura ari geus nampa beja yen aleutan Cirebon geus laju muruk kidul nyaeta ka Cileungsi. Pringgawasi oge gura-giru ngajak surah dipapar pikeun nyusul-nyusul urang Cirebon. Untung aleutan teh kasusul samemeh anjog ka Cileungsi. Malah ari geus yakin aleutan anu aya di hareup teh nyatana urang Cirebon atuh teu tatapasini diperangan ku Pringgawasi. Bala Cirebon puguh wae kageeun naha cenah barisan anu pangtukangna bet kacau teu puguh. Sawareh raceleng sawareh tingkoceap. Musuh cenah beriting gorowo. Mana musuh mana? Cek anu dihareup da teu mireuneuh aya aleutanana. Itu duaan oi. Hah, baruk ngan duaan. Na teu salah, cek putih hareup. Baruk duaan. Moal mah da demit anu ngelehkeun aing teh. Hah, bener da demit eta mah kidugal. Teteh lalu nyarita teh memang kidugal. Beungeutna pias awakna ngedeg-deg malah ari geus yakin ngajorag teh jalma nu duaan teh. Ana bertek teh kidugal lompat sakalompat lampet. Laju dituturkeun ku balad-baladna anu sarua geus apal timang layang keneh. Hei kidugal, neuk ieu ka mana? Baturna gorowok sabab acan apal kunaon kidugal siga boga kasieun anu pohara. Tapi anu digero-gero kalah kabeuki tarik lompatna. Saeutik ge teh hayang ngalieur deui sabot kitu di barisan tukang kakacauan beuki ningkat. Sabab tim koceak tim jorit beuki pohara. Ku sabab kaayaan beuki kacau atuh barisan nu dihareup kapaksa baralik di ka tukang pikeun ngirim bantuan. Ngan ari geus ting baretak ka tukang maranehna munggu heran teteh lamun jadi ulon-ulon kaributan teh sapur jalma dua kitu ge saurang mah awewe. Satadina kidugal deuk disalahkeun naha menisieun ku jalma dua. Ngan jadi bengong teh sanggeusna mireungeuh sepak terjang eta jalma. Nya maksud teh sepak terjang eta jalma dua. Kakara apal naon sababna kidugal anu pangkat hulu jurit hiji pasukan leutik make kolubing brit. Jadol. Geuning jaragoan pisan. Eta deui bikang namun diserintil ka ditu, serintil ka dieu. Ceuk hulu jurit pasukan leutik sajena. Hei jelema badang. Kunaon ari sia duaan teu bubugo bat ngamuk jiga kebo edan ha? Okna hohoa. Ditempas ku Pringgawasi yen lamun tegewat mundur di eta tempatan wande kabeh nu aya dibakal dibinasa. Urang Cirebon acan ngarasa sieun ku eta ancaman sabab ngandalkeun jalma lobaan anu ngaratus. Maranehna ngarasa reug-reug. Nganajan kitu ari lewang mah deui aya. Ari sababna ieu jalma duaan teh mani sakitu tapisna. Balad manehna anu wani ngayonan ukur sageprakan elehna teh.
Lawan si aing. Cek hulu jurit sanggeus mireungeuh loba baladan uting jarungkel. Sok? Kumaneh lawan sia papar? Cek Pringgawasi. Suradi papar maju. Si urang Cirebon nyebrut gancang kitu na teh bari nyelodorkeun tumbak anu ruhitna ngaporelak cahayaan bakal kuseukeun. Tumbak teh ditojokkeun kana hareup Suradi papar. Basa tumbak nyuruntul awak Suradi papar dengdek ngencang. Tadina gagang tumbak eudeuh ditongtak sangkan nu bogana ti sungkrung. Tapi teteh lamun nyekel tumbak leuwih tapis, gawat narik deui tumbakna geus kitu si tumbak teh robah gerakan. Dipake nyerang babagian awak Suradi papar nu sejena. Kakemplong beuteung Suradi papar eudeuh ditiru ku tumbak atuh Suradi papar teh mundur 2 lengkah. Ari si tumbak teh deui jiga anu nuturkeun. Tapi kapaksa awak Suradi papar teh jungkir sababar habalikan. Kaluman leunas ya, cek Pringgawasi melengos ka gigir. Tapi Pringgawasi oge sabenerna mah dah henteu keur nyalse sabab manehna harita teh keur dikepung ku ulasan perjurit anu kabehannana marakel pakarang seukeut. Sugri pamiarsa, mitra kaum dangu anu mulia. Urang cegapkeun dugi ka dieu heula. Pedaran acara dongeng carita Sunda Pringgawasi karya Aan Merdeka Permana. Tong hilap subscribe, like, bagikeun di medsos Kasugri sadayana. Aktifkeun notifikasi tanda loncengna supados teu kakantun cariyos salajengna. Wilujeng kantun permios. Waluya Dongeng Sunda.